Sisindiran Jawara Galunggung. Titiran manuk titiran, gapura manuk titiran. Hayu urang sisindiran, hampura nu kasindiran. Nu kahiji Tijang Alam. Ka Cibadak jeung Mang Nana mawa kecrik janggala jair. Barudak jaman ayeuna awak leutik geus baleger. Nu kadua Tijang Usup. Jair lain sembarang jair, tapi jair nu geus anakan. Beger lain sembarang beger, tapi beger nepi anakan. Nu katilu Tiki Bata. Ngali batu tatapakan kudu boga keahlian. Ningali kitu kaayaan, hayu jaga katurunan. Nu kaopat Tijang Usup. Salawe 25 geus dipake meuli bakwan, awewe jaman ayeuna geus hese anu parawan. Nu kalima Ti Nyi Rodiah. Meunang hese hayang bakwan disoroan ku pun raka. Memang hese meunang parawan dabongan salah jajaka. Nu kagenep Tiki Bata. Salin baju ku seseuheun matak bau nu ngambean. Lain kudu silih salahkeun, tapi kudu silih elingan. Nu katujuh Tiki Danu. Anu mabok kaanginan meuli obat sisi jalan. Anu kagok kaalaman geuwa tobat ka pangeran. Kadalapan Timang Barna. Kang Mamat keur ditampian keur nyoba kokocoran. Jadi umat akhir zaman kudu loba inget pangeran. Kasalapan Tijang Alam. Domba imet dipencitan diganti ku hayam kate. Loba inget ka pangeran matak tentrem kana hate. Kasapuluh Tiki Bata. Kafarigi mupu campoleh lomba joget di Cinehel. Para wargi anu soleh maka subscribe ieu channel. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.